Amin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala mu'alif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumih. Innama hajaba haqqo anka siddatu qurbihi minka. Innama tajaba li siddati dhuhri khafiya anil absari li idhami nurihi. Innama hajaba haqqo anka, sesungguhnya terhijab kepada hak angka darimu siddatu qurbihi minka, karena saking dekatnya Allah minka daripada kamu. Innama tajaba, sungguhnya terhalang Allah lisidati duhuriya, karena saking dohirnya Allah. Rahbiya dan samar Allah ani absari pandangan manusia. Li'idhami nurihi, karena agung cahayanya Allah. Sesungguhnya terhijabnya sang hak darimu hanya karena sangat dekatnya dia denganmu. Sungguhnya dia terhijab hanya karena sangat nyata ketampakannya, dan dia tidak terlihat oleh penglihatan karena sangat agung cahayanya. Kemarin sudah dibahas bahwa ada istilah ma'rifat, fana, dan mahabbah. Bagi yang ma'rifat kepada Allah akan menyaksikan setiap apa yang kita lihat di dalam makhluk ini. Yang terlihat adalah Allah sebagai pencipta, sebagai khalik, tidak melihat dohir daripada yang kita lihat. Bahkan yang kita rasakan, yang kita pakai, itu tidak semata-mata pakai baju, pakai mobil, nicak tanah, bacai, no esena, tapi nuka rasanya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena semua itu diciptakan Allah. Panasna lain ku sana ku Allah, tiisna lain ku cai ku Allah. Lawan nyeri gering lain ku penyakit ku Allah. Nikmat nasihat lain ku bebas penyakit tapi ku Allah. Itu karena ma'rifat. Makanya ada istilah fana. Tidak ada yang di makhluk ini kecuali semua itu adalah fana. Kenapa? Karena tidak ada fungsinya. Yang berfungsi adalah Allah. Kita bisa kaya bukan karena usaha, karena Allah. Walaupun tidak usaha, kalau sudah waktunya kaya, pasti kita kaya. Kita pintar bukan karena belajar, tapi karena Allah. Kalaupun kita tidak belajar, kalau sudah waktunya pintar, pasti pintar. Jadi mentiadakan semua fungsi makhluk. Bahkan ada yang secara general dan total, artinya mentiadakan makhluk, asal makhluk kerja makhluk, semua tidak ada. Maka kesana ada istilah mahabbah, cinta. Kalau cinta itu menjadikan kita mau taat kepada Allah, karena bukti kecintaan ada pengorbanan demi yang dicintai, yaitu Allah. Makanya Allah mengatakan, wa in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kalau kamu cinta sama Allah, ikuti Nabi, pasti nanti Allah akan cinta kepada kita. Maka akhirnya orang yang ma'rifat itu ujungnya adalah taat.
ibadah, ketekunan, kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekarang ada istilah mengapa kita tidak bisa dengan alok seperti Pak Jonghok, seakan-akan kita tidak bisa langsung berhadapan dengan Allah. Bukan itu yang dimaksud, tapi karena Allah saking dekatnya dengan kita, kita tidak bisa melihat langsung dengan Allah. Ibarat pandangan maca buku we, kan deketing teh katempo nu dibaca teh. Di mana ngambil jarak baru bisa melihatnya. Tapi ketika kita tahu dekat, maka yang dibaca itu tidak bisa terbaca. Demikian pula Allah SWT, karena saking dekatnya, seakan-akan Allah terhijab di pandangan kita. Atau saking terlalu dohirnya, saking dohirnya, lamun tem orang bade ngasaan amisna gula atau asina uyah disakaliguskeun maka rasa asin ya amisna teh. Atau seperti orang udah ngamban minyak karasa sangit minyak saeutik kita mah sakaligus sabotol kana irungkeun maka rasa sangitna teh aya. Atau karena saking agungnya cahaya Allah, kita tidak bisa melihat Allah SWT saking sarabna. Seperti ningali panon poe, kan tak bisa ningali seperti apa matahari kita ini. Dipensong malah rusak panon, cahayanya tidak ketingali. Makanya ketika Rasulullah ditanya oleh para sahabat, apakah melihat Allah? Maka jawabannya, Rasulullah melihat cahaya. Oleh karena itu, tidak mungkin kita melihat Allah Subhanahu wa taala. Yang kita lihat hanyalah cahayanya. Sahabat bertanya, "Haraita rabbaka?" Apakah kamu melihat Tuhanmu? Qala tanabi nurun, cahaya. Ana arahu, bagaimana saya bisa melihat cahaya? Model sahabat tidak di depan Nabi kan tidak berani melihat wajah Nabi, saking sarabna ningali pamanten Nabi, kantana ningali Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, kita tidak mengharap lebih jauh dengan Allah, kecuali kita hanya meyakini adanya, meyakini perintahnya, dan meyakini kewajiban yang harus kita lakukan. Kalau saya mutauhid, kita sering mengatakan wal awal wal akhir, wa dhahir wa batin, wa huwa bikulli syai'in alim. Allah itu yang tidak ada awalnya, dan Allah yang tidak ada akhirnya. Allah itu yang nampak, Allah itu yang batin, dan Allah maha mengetahui terhadap segala sesuatu. Jadi artinya kita hanya mensifati Allah saja, tidak usah mensifati diri kita tentang kemampuan melihat Allah. Yang penting kita meyakini adanya Allah dalam hati, di mana Allah itu adalah melihat kita dan kita tidak bisa melihatnya. Wa huwa yudrikul absar, dia yang melihat pandangan, tapi pandangan manusia tidak bisa melihat Allah. La tudrikul absar
wa huwa yudrikul absar. Kemudian ayat ada lagi yang mengatakan laqad khalaqna insan wa na'lamu ma tuwaswisu bi nafsuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami ciptakan manusia dan kami mengetahui apa yang menjadi bisikan hati manusia, dan kami adalah lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya. Jadi kita ini lebih dekat kepada Allah daripada diri kita sendiri. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Kami lebih dekat kepadanya, maksudnya orang-orang yang sedang sakarat, daripada kamu, tetapi kamu tidak melihat. Jadi kuno sakarat mah can Allah teh katempo langsung dekat pisan. Ngan urang nu can sakarat can katingali Allah teh dekat. Tah yang karasa dekatna sakarat heula gitu. Nah, yang karasa dekat punya Allah mah sakarat heula. Eta Abah ajan ieu Surya Cipasungnya. Nyaos kieu. Ibadah cenah kudu istiqomah. Lamun istiqomah mah lain sakadar husnul khotimah cenah. Tapi nyawa orang teh dijemput, dijajabkan langsung ke surga. Kanu istiqomah mah. Tak kanu istiqomah mah Allah teh ningalikeun ngajemput jeung ngajajabkeun. Ngajemput ini jasad urang ngajajabkeun ka surga. Karena itu bagaimana supaya kita meyakini bahwa Allah itu adalah selalu dekat dengan kita. Tidak boleh selamanya dianggap Allah teh jauh we. Allah dianggap jauh seperti orang tegaduh Allah. Kayak Allah teh juga satpam kana teh. Katingali polisi dekat lampu merah karena orang disiplin. Lamun teu katingali polisi hare-hare. Nu matak ngahaja Allah teh teu ningalikeun saperti makhlukna ka diri urang sadayana. Allah teh ngasana ningalikeun kakuasaanana, kudratna jeung padamelanana. Paling sifat-sifatna kitu oge ke zaman nu ma'rifat nu meyakini ka Allah. Teu ma'rifat teu yakin ka Allah, sifatna teu kajangkau ku manehna. Nu kajangkouna teh iwati nu kacabak, nu karasa, nu katempo ku manehna. Teka cabak, teka asa, teka tempo, kumanehna teka jangkau. Da eta mah ya alamuna dhahiron teh. Nyahwana ngan perkara dhahir hungkul. Nu batin mah teka idol, teka nyaho kumanehna. Kusaba eta urang iwati salamina taqarruban ilallah, ngadeketkeun diri ka Allah. Kakasa bisa sebutkan dekat dengan Allah. Kajian ting menyebutkan secara sapi atau secara otak atau secara logika memahami dekatnya adanya pada banyak sifatnya Allah. Ain teh dia ini ibadah ka Allah. Nah, saya ada ngomong wungkul. Menepi kana tingkat rasa. Supaya tingali yang karasa dekat na Allah ka urang iwati dibuktikan ku ngalobakeun zikir ka Allah. Matak Allah tapat kuruni adkurkum wasykuruni wala takfurun.
Baik maneh kudu loba zikir ka kami zikir ka maneh. Maneh kudu syukur ka kami, jeung maneh ulah kufur ka kami gitu. Zikirna cek Nabi abdul dzikir fa'lam annahu la ilaha illallah. Pangutamana dzikir adalah kalimah la ilaha illallah. Sareng ngatayakeun sakabeh makhluk termasuk Tuhan selain Allah ditayakeun, aya hanya Allah. Bisa nepikeun ka tingkat fana baik kuli atau juz'i teh ku ngadaon kalimah la ilaha illallah. Lamun urang teu ngambah kana kalimah eta mah komo nepi ka tingkat kuli juz'i ge mah kapanggih tingkat fana na teh. Lamun parantos ngucapkeun la ilaha illallah urang parantos mulai belajar mentiadakan makhluk secara juz'i sedikit demi sedikit. Engke mah nepikeun ka sakuli. Mata saden ajaran tarekat nu digedekeun kalimah la ilaha illallah. Sabab naon? Puncakna tarekat itu kan ma'rifat. Duikeun ka makomna teh sampai makom pana. Pana na teh lain sakada pana juz'i tapi pana kuli. Secara total mentiadakan asal jeung pengaruh makhluk. Yang ada itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Pangloba-lobana dzikir anu dibacakeun ku ahli tarekat kalimah la ilaha illallah. Saya teteh latihanana ke mentiadakan makhluk. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha gitu. Sifatna pada malanana sadayana teu ayakeun. Koma zatna makhluk mah sadayana teu aya. La maujuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah. Jeung deui naon bagina ceuk Nabi, lamun jalma bisa ngucapkeun kalimah la ilaha illallah dakhala jannah. Kalimah la ilaha illallah bukan hanya sekedar lafziyah, bukan qauliyah, tapi adalah intiqadiyah, keyakinan. Anduka eta anu teu gaduh keyakinan bisa ngucapkeun la ilaha illallah henteu. Mungkin secara teori mah saha ge bisa ngucapkeun kalimah la ilaha illallah secara teori, tapi duka secara praktekna bisa apa henteu. Secara kenyataan jarang anu maot ngucapkeun la ilaha illallah. Seringna ke dahar maot teh, ke dihuapan, ke diinpus maot teh. Kitu mah ka la ilaha jarang maot iwati jalma nu soleh-solehah we gitu. Lolobana mah maot dengan tenang, sadaya maot tenang datang ngagurubuk. Nah, secara kasat mata jalma soleh mah sering katingali tanda-tandana teh. Ke diinfus misalkan seperti hiji kiai di Cianjur, buka-buka bes buka yang sholat, dibuka kacai sholat ke sholat maut gitu. Jadi seperti geus aya tanda ke dirina bahwa dirina geus dijemput ku malaikat nu bakal nyabut nyawa. Kakolana teh cabut-cabut kacai sholat, itu sholat maut itu. Tuh kan itu teh kalaupun tidak mengucapkan la ilaha illallah itu tandana aya kalimah la ilaha illallah walaupun tidak salaf dia qauliyah di ucapan itu.
Bahkan itu lebih daripada kalimah la ilaha illallah. Kemudian lamun aya zaman umat teh ngaji Quran, geletuk pupus, ke salat geletuk maot, ke sujud langsung maot, saya nu kitu. Tah jadi kulantaran eta kalimah la ilaha illallah teh bukan masalah gampang, bukan masalah enteng. Eta ningali kana tafsir surat Ali Imran ayat sabaha tentang ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ternyata kan di sana disebutkan wa la tamutunna illa wa antum muslimun itu husnul khotimah. Mautna iman Islam. Mautna teh dina kaayaan ketaat ibadah. Ta ayeuna supaya wa la tamutunna illa wa antum muslimun kumaha? Nyata nu kahijina teh adalah taat. Lamun urang teu taat teh mungkin bisa wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kuana taat bisa wa antum muslimun. Taat ini maksudna lain sada salat, puasa, zakat, haji, amal soleh, akhlak kade, itu kan taat. Ibadah bagian daripada taat. Ibadah bagian daripada taat. Kemudian yang kedua adalah syukur, bisa mengantarkan terhadap wala tamutunna illa wa antum muslimun, ada syukur, baik syukur ku hati, ku letah atau ku anggota badan. Maka itulah yang akan mengantarkan wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nikmat sekecil apapun disyukuri, anugerah apapun disyukuri, sampai nawan nabika butuh kurang sadayana ku Allah dibikeun wa takum min fadli. Allah berikan pada kamu apa yang menjadi kebutuhan kamu sebagai anugerah dari Allah. Coba ayatna wa in ta'udu nikmatallah, apa sebelumnya teh? Wa takum, Allah memberikan apa yang kita butuhkan sebagai padonya daripada Allah, maka kesananya baru jadi nikmat. Nah, nikmat itu kalau kita hitung tidak ada hitungannya, tidak ada bilangannya. Wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Jadi ternyata naon bae termasuk oksigen, matahari, udara, itu kan anugerah dari Allah. Ada air, ada tanah, semua anugerah dari Allah. Makanya ada kata wa in ta'udu nikmatallah. Kalau kamu hitung nikmat Allah tidak akan kamu bisa hitung. Nikmat Allah di situ bukan hanya makan minum, bukan hanya baju, bukan pakaian, bukan hanya duit, bukan hanya minuman, bukan. Tapi semua yang kita butuhkan, semua yang kita butuhkan Allah berikan. Maka pantas kalau misalkan dalam ayat ini mengatakan, andai kata pulpennya ada semua pohon, air di lautan semua jadi tintanya, tidak cukup untuk menulis kalimah Allah. Nah, di situ mungkin termasuk juga nikmat-nikmat Allah. Kumaha teu syukurna ka Allah lamun urang sadar kana nikmat teu sakitu lobana. Coba dibuka jantung urang gerak. Eta jantung teh kan unggal apa teh gerak gitu. Jantung teh. Unggal apa teh kitu. Geus genep 8 tahun teh eureun jantung dina awak bapak. Karena sakadang nu kateuing itu kan anugerah dari Allah. Ngan kada luar biasa teh. Namun Nabi Adam 1000 tahun umurna. Berarti jantung 1000 tahun kieu teh eureun.
Nabi Nuh 900 tahun. Dan Indramayu umur lalaki 130 tahun. Jantung orang seberapa tahun tak kehirup nata kekian teh. Nah itu adalah kekuasaan Allah SWT. Eureun aja kadang jantung atas maut. Geus eureun mah teu bisa ditebus ku duit jutaan, miliaran, triliun teu bisa. Saat teu bisa nu mampu ngagantikan eta denyut jantung. Geus waktuna maut mah. Itu adalah wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Mata kalau bah dia mah namanya kahasa nikmat Allah. Kahaos kagungan anak, kekuasaan anak, kehebatan anak, keambuyan anak Allah SWT. Tapi sawangsuana gini aya budak leutik keneh jantungna geus kaganggu. Eka 11 tahun geus kudu dioperasi jantung. Aya nu ginjalna geus rusak. Aya nu pankreasna geus rusak. Kan itu satu hal yang memang kita tidak menduga. Tapi bagian daripada kekuasaan Allah. Pasal gitu jama teu boga deh. Jama miskin, orang desa, orang lembur. Teu daya teu upaya. Nah, di dia wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Keagungan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Matak bersyukur ke Allah SWT. Tapi kadang-kadang orang teh masih kena sombong we. Teu pernah ningali kana diri, maca kana awak. Bahwa orang teh teu bisa nanaon. Bahkan apa kadinya mah kadang-kadang sok mempertanyakan. Nah orang teh bisa merawat teh terhadap badan orang. Mungkin lahiriah mah bisa meuli sabun, meuli odol, sikat gigi dirawat, tapi bagian perangkat dalam enggak tahu. Gitu. Perangkat dalam enggak tahu. Kaitan jeung material maka mau jeung duit. Ternyata harga ini teh mahal banget. Mahal banget. Rek ngaganti organ tubuh pada diri kita. Kalau ingin sempurna tidak cukup jatuh jutaan, puluhan juta, ratusan juta secara material. Karena itu bagi orang yang ma'rifat tidak hanya melihat jasmani kita, badaniah kita, lahiriah kita, tetapi pencipta yang maha kuasa, yang maha segala-galanya, yang telah memberikan kepada kita semua. Tinggal kita mensyukurinya atas nikmat yang Allah berikan pada kita, sehingga yang kita terima ini menjadi modal untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian yang ketiga adalah loba dzikir. Wala tamutuna illa wa antum muslimun, loba dzikir. Nah, dzikir itu kan kemarin sudah disebut ada 30 lebih keistimewaan dzikir. Nah, inilah yang akan menjadikan kita husnul khotimah. Wala tamutuna illa wa antum muslimun. Manusia itu lahiriahnya sama. Yang bedakan teh hati. Makan sama beak sapiring. Tapi di hatinya dia makan untuk apa? Kalau dia makan untuk ibadah, jadi ibadah, jadi amal soleh. Tapi kalau dia makan untuk memuaskan nafsu, kan tidak jadi apa-apa di hadapan Allah. Itu dzikir. Tidur sama tidurnya, tapi beda buahnya di hadapan Allah. Kalau kita tidur untuk dzikir, jadi ibadah, jadi amal soleh. Kalau kita tidur hanya sekedar tidur, tidak jadi apa-apa. Olahraga akan menjadi ibadah kalau kita dzikir dah hatinya, niatkan untuk ibadah. Tapi kalau kita olahraga ya olahraga saja,
tidak ada kontak dengan Allah, tidak ada kaitan dengan pencipta, ya udah kosong. Makanya wala tamutuna illa wa antum muslimun teh hanya bisa diperoleh dengan satu, taat pada Allah. Kedua, syukur atas nikmat Allah. Ketiga adalah dengan zikir pada Allah. Maka didinya bisa ma'rifat ka Allah, makom pana kapangi kaituna kecinta jeung mahabbah ka Allah. Mata dina keterangan cinta itu adalah menjadikan segala mujayanah menjadi indah, sehingga yang tidak enak oge karena cinta menjadi enak. Dipanglotekeun lada teuing ekono dipika cinta kurang ngeunah we lada oge. Tapi lamun datang tinu teh dipika cinta kurang sakitu ngeunahna ge teh didahar. Dan tinggal lin lotekna kaedokna ku sebenarnya kajauh nu ngalotek gitu. Gitu. Atak cinta itu adalah muzayanah jadi keindahan. Nah, ibadah ka Allah teh ayeuna kudu dasarna cinta ka Allah. Ngajar ka budak ayeuna teu capek teu naon da cinta ka budak. Sakumaha kesana ka budak, sugan capek ngurusin budak teu da cinta teh ka budak. Ka anak ka incu salaki pamajikan ngeunah we. Dasar adalah cinta. Nu matak orang ma'rifat itu tidak cukup hanya sekedar menyaksikan apa yang kita lihat selama ini sebagai makhluk yang Allah ciptakan, tetapi yang dilihat adalah Khalik sebagai penciptanya. Kesananya menyaksikan bahwa Allah itu adalah yang punya peran segala-galanya. Peran kita semua ada tidak ada, walaupun ada itu hanya lahiriah saja. Kaitu nama lahir rasa cinta ka Allah. Lalu cinta ka Allah teh anu jadi berat hirup urang sadayana ringan. Teh jadi beban, insyaallah panjang umur sehat badana. Sabenaon legewa hatena. Ante legewa hatena mah tak kusut kana pikiran. Tak berat kana jiwa, tak capek kana awak. Pusing kana otak, berat kana dada. Lantaran sadayana terpaksa. Teh keindahan, teh rasa cinta. Maka Allah SWT menciptakan semua itu dengan dasar kecintaan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kecintaan Allah pada kita. Nah, kemudian dalam kitab yang kedua, wa yakunu mutaniyan bi ilmin agoba bi ta'atinahin anid dunya jutila mutawakian ilman yakunu muksiran kilan wa qalan wa jidala musawwala wa yakunu mujtaniban tawfuhamat amin wa bimaskanin wa thasin sakata jamula wa tanauman wa tazayyunan bilibasihi wa ila qanaati wa taqallu lima ila. Ya, artinya sebagai ulama akhirat adalah wa yakunu mu'taniyan bi ilmin argoba, yaitu selalu mengutamakan ilmu yang melahirkan semangat dalam taat. Makanya tidak disebutkan ilmu ma'rifat kalau tidak mendorong taat, bahkan menjauhkan taat kita kepada Allah. Nahin anidunya tila, jeung kudu ngajauhan tina dunya anu sakieu dohirna sakieu jelasna. Ciri jama anu kalabat kana ulama akhirat teh
gaduh mengadorong kana taat kana dunya seetik-seetik dijauhan. Memang sadayana ningali dunya mah dan teu kabita komo geus miliaran triliunan mah, tapi ku saurang teu ngaos kataatan ka Allah kan terjadi kanikmatan. Anu paling lucu mah seorang mu'alaf menang kadudukan, ternyata kaituna kagoda duit lain anu halal, kapangiku KPK ditahan puluhan tahun. Kenikmatan banyak duit jabatan teh hanya berapa tahun, tidak seberapa, tapi akhirnya dia menderita selama-lamanya. Nah kulantahan eta lamun ningali kana dunya mah sadayana pasti kabita. Ngan ke ulama mah da kabeungharan teh jadi tambah wibawa, bahkan ngurang darajat teh. Luhungna ulama itu justru kesederhanaan. Ku kesederhanaan. Lamun pejabat loba duit, kursi alus, mobil teu mewah, imah hebat, wajah da emang tujuanna kadinya. Kadang-kadang eta nu jadi ukuran ke manehna. Dikatakan sukses atau tidak sukses, kalau kita kan bukan itu. Oleh karena itu, ciri daripada ulama akhirat adalah wa yakunu mu'taniyan bi ilmin al-ghaba bi ta'atinahin anid dunya tila. Jadi perhatianana gede kana ilmu anu moal taat ka Allah, bae nyegah dirina tina dunya anu sakeu jelasna. Nu kaduana mutawakian ilman yakunu muksiran kilan wa qalan wa jidala musawala. Maka dua nama ilmu akhirat itu ilmu anu bisa ngajaga dirina tina loba ngomong, kilan wa qalan wa jadal, loba ngomong, loba nyarita, loba debat. Eta teh bae sadayana ge tipuan unggul, teu moal kasalamatan. Mun embut kadinya kadang-kadang orang sok sieun lamun kaasup kana golongan jalma nu kalebetna teh mutaqawi tukang ngomong, bae diomongkeun kosong, tukang debat ka itu teh. Numatak aya adab alim di hadapan seorang guru ya, tidak boleh mengatakan di depan guru misalkan pendapat si anu mah kieu, di depan guru tidak boleh kan. Kalaupun dia mengatakan beda dengan guru yang lain, cukup untuk dirinya saja. Bisi kasup karena golongan kila wakola tukang ngomong. Jadi hartina teh ilmu lain ke omongkeun nungkul, tapi ilmu teh ke amalkeun. Maka kami caritakeun ciri jalma anu ilmuna nepikeun ka akhirat adalah anu akur omonganna jeung pagaweanana. Nu sabalikna ada nyata ilmu dunya, nu diomongkeun lain, nu diucapkeun lain, nu digawean lain, tasahua. Nukatilu wa yakunu mujtaniban taruhu hamat amin wa bimaskanin wa sasin zakata jamula. Ngajauhan tina tarufuh mat'am, jadi mewah-mewah di bawah dahareun. Kudu siap ngajauhan dahareun mewah, ulah yang KFC wae. Naon deui jatos. McD naon deui
mat'am wa maskanin, tempat diuk, tempat cicing. Meureun aya nama klastarnya, klastar anu miliaran. Wa tathin alat-alat, aya nama HP, aya nama usum Oppo anu hargana puluhan juta, padahal sarua wae jeung anu jadul. Itu kan sudah masuk kana tarafu. Lamun meuli HP sakadar urang perlu, itu adalah daruri. Tapi lamun meuli HP anu miliaran, nepikeun ka lebih dari kebutuhan dirina, itu masuk tarafu. Sudah kemewahan. Nya meuli HP samiliar. Meuli jam tangan aya nu 50 miliar jam tangan. Panon bedana jam tangan nu sareal. Sebenarnya teh bedana dan lengan-lengan keneh. Tapi nu manehna bika puluhan miliar, ratusan miliar eta jam tangan teh. Urang mah tiba heula jam teh teu gonta-ganti, urang beli sareal teh di sisi jalan. Tah eta kan tarapuh teh itu. Lamun teh urang meuli mobil, sakadang meuli mobil 2 mungkin masih wajar. Hiji ke luar kota, hiji dalam kota. Tapi kalau ngajajak mobil jika di showroom itu kan tarapuh. Lapangan teh garasi manehna. Itu kan tarapuh. Lamun baju misalkan udah cukup dengan baju, misalkan sapoe ganti hiji atau 2, kayak saminggu 12, udah cukup 12 baju. Tapi yang di imah jika toko itu kan tarapuh itu. Mun imah ayeuna sakeluarga 4 kamar cukup. Imah teh 8 kamar kolam renang. Tiap lantai aya juga hotel. Itu kan tarapuh. Nah, bagi ulama itu tidak layak macam begitu. Harus dijauhi makanan mewah, tempat tinggal mewah, alat-alat mewah. Kalau betna teh dakata jamula, gigindingan eta teh. Lain ulah gigindingan, pakoengan ulah berlebihan. Kan aya ayat Qur'ana, ya bani adama khudzu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusifu innahu la yuhibbul musrifin. Ya artinya, wahai bani Adam, khudzu zinatakum, silahkan ambil perhiasan. Artinya gigindingan pek wae, gaya heug wae, dangdan mangga wae, tapi aya bahasa inda kulli masjid, rek ibadah gitu teh. Baik ibadah dalam arti formal ibadah atau niat ibadah gitulah. Jadi artinya rek ibadah pakai baju nu halus atau niatkan ibadah pakai baju nu halus. Ulah nepikeun kata peniatan nu halus. Kayak bisa ka asup takafuh namina. Baju halus niat ibadah. Naon ibadahna? Cek Nabi, Allah teh senang kajama nu ningalikeun di mana diberi nikmat. Boleh sumput-sumput nikmat teh. Diberi baju pakai, beri duit pakai, mobil pakai, semua dipakai, digunakan, dimanfaatkan. Wa ma bi nikmati rabbika fahadits. Nah, jadi dina rangka eta urang tajayun teh. Dina rangka mensyukuri nikmat diberi ku Allah, nikmat sagegedena. Khudzu zinatakum inda kulli masjid. Tapi aya pesan deui, wa kulu washrabu wa la tusrifu, makan, minum, tapi tidak berlebihan. Allah tidak suka, tidak senang kepada orang yang berlebihan.
innahu la yuhibbul musrifin. Ta musrifin itu nu jadi celaan ku agama teh. Sifatna daruri mah teu dicela ku agama. Da eta mah kebutuhan primer, kebutuhan pokok. Terus anu salajengna deui ieu nu disebatkeun ceuk Allah teh dina akhir surat At-Takatsur, alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kala sawfa ta'lamun tsumma kala sawfa ta'lamuna ima yakin la ta'lamun jahil tsumma tus'aluna. Nah eta nu berarti tsumma tus'aluna yauma idzin anin naim. Teu aya nu nyebut kieu tah duit urang ieu teu cantang tuh bisa pertanggungjawaban di hadapan Allah. Jangan ngomong gitu teh. Dirawu kabehanana. Cantang tuh bisa gunakeun anak, cantang bisa memanfaatkeun anak. Lamun niat ke diri sorangan. Niat ke umum mah ada ke pesantren teh masalah pek wae. Da ke perlu diri sorangan. Teu aya istilah sumalatus aluna yauma idzin anin naim. Daya tambah ke umat, ke agama, ke masyarakat, ke bangsa, ke negara. Anu bakal latus aluna yauma idzin anin naim ke diri sorangan. Termasuk keluarga tidak jadi pertanggungjawaban. Termasuk yang akan dibebaskan Allah dari tanggung jawabnya adalah membiayai anak, keluarga. Tidak akan jadi beban berat bagi kita. Misalkan anak yang sekolah, hayang ngaji, hayang masantren, hayang kuliah, beruah-beruahan diberi sekebutuhan, tidak taklif ikan orang, tidak tanggung jawab di hadapan Allah. Tekasup kana tsumalatus aluna yauma idzin anin naim. Anu berat ka urang we kitu. Atawa nu diampihan nu teu dipake. Nu diampihan teu dipake itu jadi berat na teh. Ta eta nu masad wailul likulli humazati lumazatin ladzi jama'a amalan wa ada itu tah. Jama'a amalan wa adada. Dikumpul-kumpul dihitung-hitung. Menang sabar ngumpul duit teh. Teu fikir ke saha ke kamana ke iraha. Kan kecintaan terhadap dunia we. Nah itu nu bakal berat tanggung jawab di hadapan Allah. Nu kaopatna watana uman watazayunan bilibasihi wa ila qanaati wa taqallu lima ila. Tidak memperindah diri dengan baju dan hiasannya pakaian. Bahkan orang kudu sifat nate qanaat yang taqallu condongna kadinya mailan. Jadi lebih condong kana qanaat yang taqallu. Merasa cukupnya yang ada. Taqallu artinya menyedikitkan diri daripada harta. Kan cek dina hadis lagi harta mah halaluha hisabun haramuha adzabun. Kita mending nada loba duit loba ting mah halal jadi hisab, bahkan hisabnya jadi berat. Lawan haram masuk adzab jadi siksa. Matak nu palabah dia mah pang panerina ka surga teh jalma beunghar anu soleh teh na teh nu teu soleh duka teuing. Dan paling cepat mah jalma miskin teu boga nanaon. Jika di akhirat mah jalma miskin teh jalma beunghar. Soalna jalma beunghar itu berat tanggung jawab di hadapan Allah. Dihisab satu-satu, setik-setik dihisab, selamat ke surga. Lawan neraka mah
Geus jelas ke jama anu hawa kana dunya sarakah kana harta. Anu disebutkan haramuha adzabun. Haramna bakal jadi adab jeung bakal jadi siksa. Mata mudah-mudahan orang mau dijaga tina hal-hal seperti itu. Kalaupun kita punya duit, punya harta untuk ibadah kepada Allah, lain pada orang nasibna nu kieu, jamisnya lain ata hayang-hayang teh jama beunghar. Teu kenal beunghar kan oge teu manfaat ke dunya akhirat. Sifatna taqallu jeung qanaat. Jadi dangdanan pakaian pikeun urang. Teu cita-cita hayang itu hayang ieu, penting urang hayang salamet dunya, salamet akhirat. Kemudian dina ayat-ayat disebutkan kieu. Wa man khafa maqama rabbih wa nahana nafsa 'anil hawa fa inna jannata hiya mawa. Ja manusian ku Allah ngajagaan hawa nafsuna, maka surga bagianana. Entah urang mah kana semata-mata sian ku Allah ngajaga hawa nafsu. Hayang menang surga Allah Subhanahu wa taala. Nu kaduana ma indakum yanfudu wa ma indallahi baq. Walan yajal ladzina sabaru ajrahum biasani makanu yamalun. Nah nu aya di anjeun teh bakal beak, nu abadi nu aya di Allah. Ya Allah bakal ngabales pahala daripada orang sabar lebih daripada apa yang kita lakukan. Oleh karena itu mudah-mudahan kita selamat dunia, selamat akhirat, mendapatkan kekuatan lahir dan batin, sampai akhirnya kita bisa menggunakan nugrah Allah dengan sebaik-baiknya untuk ibadah dan taat pada Allah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin, amin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa ata'na. Rabbana la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya kana berdoa ya nasta'in. Shiratal ladzina. Wallahu a'lam bishawab.